Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, para pemuda yang akan melaksanakan salah satu kegiatan jamiah yaitu musyawarah cabang, yang kita pun dikumpulkan di sini bukan sekedar untuk pengajian tetapi mensupport generasi-generasi yang terbaik. Mudah-mudahan nanti dan setelahnya melahirkan manusia-manusia yang hebat. Ibu-ibu, bapak-bapak, tah ieu anu disebut ibu-ibu hese dicarek ngaji teh. Sacakan hujan meredel we. Makanya kalaupun ada yang menyampaikan bahwa kenapa ibu-ibu doyan ngaji, bukan masalah doyan dan tidak doyan, tetapi persoalannya adalah apa? Kita hidup ini tujuannya satu, pinter, nu kadua bener. Hirup mah dua. Kenapa Ustadz katanya harus pintar dan benar? Karena manusia itu tidak datar, jalan atau aya nu terus we punya rata. Terkadang jalan itu ada yang nanjak, aya nu mudun, tah di dieu perlu na tujuan hidup nu jelas. Tujuan hidup kita tidak mungkin satu arah. Kenapa? Karena terkadang ulang teh keur jalan kieu punya di jalan teh bletuk aya di anu mudun, kadang aya naik. Kenapa? Karena itulah hidup manusia. Makanya tujuan kita adalah bukan saja pintar tapi harus benar, bukan saja benar tapi juga harus pintar. Nah, pintar jeung bener teh kudu diajar sakitu we. Jelema pintar teu bener bu nyilakakeun ilmuna. Jelema ayeuna bener teu make ilmu, dia akan sulit terarah kemana yang harus jelas dia tuju. Nah, makanya hadirin yang dimuliakan Allah, kita tidak perlu menyinggung seseorang, tetapi kita coba kaji dalam konteks ilmiah. Saya ditanya di mana-mana, Ustadz, naon sababna pengajian lolobana ibu-ibu? Kudu dijawab ku ilmu, tong dijawab ku nafsu. Tong dijawab ku nafsu. Sampai ada sebuah disertasi Pak, seorang yang meneliti, dia kemudian bikin disertasi doktoralnya. Dan dia meneliti bahwa ternyata pengajian-pengajian di seluruh Indonesia itu ternyata 80% itu dihadiri oleh ibu-ibu. 20% itu dihadiri bapak-bapak. Jadi emang ieu mah kieu we ngaji mah Pak. Sok tinggal ku ibu, ieu bapak-bapak kaseret ieu. Ya, tinggal sakieu deui ieu teh. Matak sing kuning sok nyarios di mana-mana. Ieu teh rana unggul kumaha ieu teh. Ya, teh jadi saralakina gitu kan ya. Kenapa? Karena ini. Kenapa? Karena manusia diberikan oleh Allah gorijah. Allah menurunkan insting kepada manusia. Satu, ada yang disebut dengan gorijah atau insting sexuality. Manusia memiliki keinginan untuk berhubungan. Wajar, da eta manaluriah. Tong boro-boro jelema buku bapaknya. Sato wae papangih jeung kabogoh nama sarua. Apalagi manusia. Kenapa? Karena kita diberikan insting itu. Kemudian ada lagi insting nutrisi, yaitu apa? Kita butuh makan, kemudian minum. Itu kan itu apa? Itu adalah sesuatu yang Allah sudah simpan kepada kita. Naluriah ini nggak bisa ditolak. Ada lagi insting kombatif, yaitu apa? Di mana insting manusia bagaimana menyelamatkan dirinya ketika ada sesuatu. Bapak Ibu teu damang, pasti hayang ka dokter heula, hayang dihubar. Naon sababna? Naluriah jelema mah mung cilaka sakitu we. Sok geura ayeuna punten, mudah-mudahan we teu turun hujan. Lamun gebret hujan pan jonya lalingrai. Lain caricing. Kenapa? Karena dia ada insting yang nomor 3, insting untuk menyelamatkan dirinya, insting untuk bagaimana dia mempertahankan hidupnya. Itu wajar. Sakapeung ibunya urang aya nu ngolotrak wae imah banyak tengah peuting kan urang teh jol gorejat langsung hudang. Aya naon sia sieun bancat, urang teh luha loho keluar di tempoan janela teh. Naon sababna? Itu insting. Gorijah itu muncul. Ditinggali teh, oh salakina ragrag. Ya, sugan teh bangsat, abek teh salakina ragrag tina naon? Tina risbah. Da kaseret sarena ku ibu. Sarua aja ngaji kaseret wae kan bapak-bapak. Tah sare ge sarua kaseret ku pamajikan. Ragrag ngebledug.
Nah, jadi itu insting. Ada lagi yang keempat, ada yang disebut dengan insting paternal, yaitu bagaimana manusia sadoraka-dorakana budak dina hiji waktu mah bakal inget aya indung bapakna anu ngurus jeung nu ngalahirkeun dirina. Itu insting juga. Batak simkuring sok nyebat kieu Pak, keun Bu, lamun budak ayeuna can soleh-soleh, hiji waktu mah tah naluriah nu eta bakal aya sakitu we. Ningali budak, ningali bapak na ngagoler, ningali indung na ngagoler, sadoraka-doraka na budak bakal ngadoa, nyage temangihan, Allahumma robban nasi mudhibal basi ispi anta syafi. Kenapa? Karena ada naluriah seperti itu. Dari urang bujeng-bujeng ka budak ka indung bapana, urang we ka budak sakedeung mah, pan naluriah eta teh aya. Ya Allah, cenah budak nyage doraka, tapi hayang we ngadoakeun alus. Tah eta teh naluriah nu kieu teh, geus moal bisa dicarek. Nya. Dan yang terakhir, ini insting yang ini luar biasa, yang saya akan kaji ini. Walami-lami ting lah, 7:30 beres. Nyekeun geus atuh nih. Ini hayang lila we ngaji teh. Dasar wa keneh bayaran mah sakitu. Teruskeun kira kausan amin. Ya, pemuda ge da geus dirapat amplopna ge. Lan moal, nah gitu. Ada yang disebut dengan Theodosia insting. Insting ketuhanan manusia ketika ada masalah dia butuh pelindung yaitu Allah, yaitu Tuhan. Itu insting yang ini. Punten Pak, Firaun wae anu teu boga agama, teu ngaku jadi atau teu ngaku pangeran, malahan dirinya mengaku jadi Tuhan. Insting ini muncul, insting naluriah ini muncul pada saat manusia ditenggelamkan atau Firaun ditenggelamkan oleh Allah di Laut Merah. Langsung dia berkata, amantu birobi Musa. Tah ieu masalah. Jami sadoraka-dorakana teu percaya ka Allah Bu, teu percaya ka Nabi, teu percaya ka Allah. Begitu rek ngelelep mah langsung we amantu birobi Musa. Kenapa? Karena Allah sudah kasih di bagian itu. Insting yang ini sudah ada. Theodosia insting. Bagaimana orang memilih ataupun mereka mencari Tuhan untuk melindungi dirinya. Karena dia tidak sanggup untuk hidup dengan dirinya sendiri. Tah engke jalmi ge sami Pak. Tong boro-boro Firaun, urang we sarua, keur ripuh mah pangeran teh asa deukeut sakitu we. Keur sehat badatara kadeh kalimat Allah dah tuh. Begitu nyari awak, segala karasa, jangar ya Allah. Nyeri huntu ya Allah, nyeri punuk ya Allah, nyeri cangkeng ya Allah. Eta Allah Pak timimiti inung suku eta mimiti dampak suku digikeun kana rambut kabehanana kalaluar. Kenapa? Insting naluriah begitu. Tapi kerja-kerja mah sugan kalaluar kalimat tu eta. Ya. Kenapa? Karena itu naluriah manusia. Nah sekarang pertanyaannya, ada 3 aset yang harus kita gunakan dalam hidup ini untuk kita betul-betul memahami bahwasanya kita butuh Allah itu seperti apa. Yang pertama otak, yang kedua kecerdasan, yang ketiga hati. Taya disebut hate. Mata punten ibunya, lamun hatena loba masalah, eta teh hirup moal produktif sakitu. Moal produktif hate loba masalah. Batur mah geus lumpat ka ditu, manehna mah haben we ngagugulung hatena. Nya nyeri hate jung atuh cenah ka ditu jung tinggal kaos ibu-ibu atau jalan-jalan jung ngaji moal cenah keur nyetengareuna hate kitu we digugulung we hate teh nya batur mah geus lumpat ieu mah habeuna mikiran hate ya. Kenapa? Karena itu aset manusia luar biasa. Sekarang ibu bapak pertanyaannya, naon sababna jalmi tinggal, naon sababna ibu-ibu ini getol anu pangajian ini mau bisa dicarek ieu teh. Da sim kuring punten banyak lamun jumaahan disyariatkeun jeung awewe da beak ku awewe atuh Pak jumaahan ge aslina tinggal masjid moal pasti pangheulana teh awewe. Nang untung ku Rasulullah teh teu disyariatkeun awewe teh cacakan teu disyariatkeun we tinggal di Masjidil Haram, Masjid Nabawi nu jumahan ibu-ibu ngagelek keneh. Kenapa? Itulah Pak insting naluriah spiritual perempuan itu begitu. Cacakan dicare ku Nabi, merecel we hayang jumahan keneh. Sedengkeun jumahan teh pan kudu mandi, jeung kudu make minyak seungit, nya jeung kudu make baju alus. Pan eta teh pagawean awewe hungkul. Semua paneta teh pakaian awewe hungkul make minyak seungit mandi kemudian baju nu pantes eta teh istri hungkul da istri mah Bu sapoe 3 kali mandi teh panalaki mah 3 poe sakali mandi malah aya nu mangandina teh kan jumaah sakali we pedah rek jumaahan
Nah ini kalau naluriah ini tidak ada. Kenapa Ustadz? Karena ada 3 hal. Yang pertama adalah ada hipotalamus, yang kedua ada talamus, yang ketiga sistem limbik. Itu yang akan mempengaruhinya. Di bagian otak ini perempuan lebih tajam karena ada 2 hormon yang mempengaruhi 3 bagian itu otak itu. Yang pertama estrogen, yang kedua ekstradial. 2 hormon ini mempengaruhi ini Bu. Bagian 3 otak itu. Mata ibu-ibu mah hiji pangaruhna estrogen jeung ekstradial karena naon? Hiji karena pendengaran jadi tajam. Mata awewe mah sagala kadenge. Tak titinya ada laki mah tepeduli tara didenge batur ngomongkeun ge lalaki mah kalem we di sakitu di kuku mah lagi. Kenapa? Karena 2 hormon ini tidak banyak di laki-laki. Estrogen dan ekstradial di laki-laki tidak banyak, di perempuan Bu ieu teh tah ieu na hebat matak da ngaji mah da lain lalajo tapi ngadenge. Naon sababna? Lamun lalajo mah tinggal Pak tarinya deh, kemudian dangdut lalajo. Tapi kalau mengawas Bu iya nu kuatna. Makanya ibu-ibu kuat ininya, nggak bisa ditahan. Pokoknya segala kadenge we. Tatangga meuli TV can tepi TV nangis kadenge berita nama. Bapak siatu tinggali itu geus meuli di TV sinari urang haben we TV teh nu ieu. Mana senada can katingali TV-na cenah kerek-erek tuh. Kenapa? Karena itu Pak, ini hebat estrogen dan ekstradial di perempuan. Ketika dia banyak itu akan mempengaruhi ketajaman dia dalam memahami sesuatu. Kemudian yang kedua, ternyata saya baca di dalam ensiklopedi. Jadi 2 hormon ini mempengaruhi mudahnya orang menerima nasihat. Mata awewe mah lineuk gitunya lineuk lamun di papatahan teh. Lalaki mah beda. Da 2 hormon ini tidak terlalu dominan di laki-laki. Di laki-laki tidak dominan estrogen dan ekstradialnya. Makanya bapak-bapak jawaban secara ilmiah itu. Saya tidak menerangkan siapa yang ngomongnya, tapi jawaban secara ilmiahnya seperti itu. Jadi kalau anak kita terlantar, anak kita dibully, anak kita pelecehan seksual, kemudian kurang gizi, sebetulnya bukan faktor ibunya loba ngaji, bukan. Da eta mah teu pangaruh. Justru 70% masalah anak yang saya lihat adalah rata-rata budak nu loba masalah eta teh aya masalah di indung bapana. Aya nu tara salat, aya nu tara ngaji, itu hampir 70%. Anu ngaraji model urang kieu mah moal, barudakna ge bakal balageun saroleh. Nya, da ibu ge teu ngalantarkeun budak punya. Biasa we salaki hungkul nu ada diantep nya kan salaki teh di mah hayang sarapan kan urang geus init nya tapi ku urang geus disiapkeun punya udah disiapkan. Kita sebetulnya seperti itu. Jadi sebetulnya enteng secara keilmuan adalah seperti itu. Makanya hadirin bapak-bapak ibu-ibu, ini mungkin yang menjadi gambaran. Makanya saya sering menyampaikan, kalalaki mah ulah tilu, hiji lalaki matong loba di parentah, 2 lalaki matong loba di interogasi, nu katilu lalaki matong loba di nasehatan. Tah ieu teh ditolak karena 2 hormon ini tidak banyak di bagian otak laki-laki. Di perempuan mah ieu mah aktif sakitu we. Hiji tong loba parentah ka lalaki mah. Sok geura lamun salaki loba di parentah ku urang lila-lila diganti ibu. Geus ya na loba nitah we pamajikan teh ganti cenah kudu anyar. Ganti deui teh kudu anyar leuwih loba parentahna teh. Ya, malah lebih rudak di batan geus. Nah, kenapa? Karena emang begitu. Otak laki-laki nggak enak, nggak nyaman diperintah, nggak nyaman diperintah. Ya, pang nyesehankeunnya, engke popoyan panglicinankeun, tos kitu cenah pangeusieankeun eta pangeusieankeun bak. Beres, Bu. Ngalicin, nyeusehan sagala, geus nyangu, beres. Terakhir ditinggali salakina ka mana eueuh? Ditinggali teh di kamar mani keur ngagoler dina bak. Siapa majikan teh kadi papan naon ngadon ngagoler dina bak pancek mah tadi terakhir naon eusian baknya dia eusian maksudna mah eusian ku caya atuh dalir nih dia loba teuing parentah atuh ari ibu hiji-hiji atuh banyak da ngeunah Pak punten panglicinankeun deuk acuk mamah bade ngaos kan nikmat hiji bereskeun heula hiji-hiji mah bot langsung 10 di dia nya jangar atuh seneng geus untung Bu salakina sabar. Sabar. Nah itu nu kadua interogasi. Kenapa?
Awas Bu, laki-laki banyak diinterogasi, banyak berbohong. Ulah loba diinterogasi salaki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak di mana keneh hoyak ieu candugi? Macet budak. Bohong mengkol. Demi Allah macet. Mengkol. Keukeuh eta salaki. Geus demi Allah macet. Keukeuh we mengkol. Cek salakina teh atuh mah di mana ya jalan anu lempeng, masih aya mengkolna. Cenah mengkolnya ka tukang lotek. Jol ngahubungkeun jeung tukang lotek. Tukang lotek non dosana sok. Eta cenah tukang loteknya di dinya cenanya apal cenah. Naon jol ka tukang lotek kerek maot salakina jol ka dinya we. Dihubungkeun salakina teu boga dosa tukang lotek gerabu dihubungkeun tah diinterogasi mah jol kitu. Akhirnya apa? Dia banyak berbohong. Bohong, lalaki diinterogasi. Tos we. Assalamualaikum. Ayah lagi di mana? Di jalan. Oh, kenapa ayah telat? Macet bunda. Oh iya, pi amanilah. Beres. Nya, pi amanilah atuh. Ningeunah. Ngageuleuyeung we, matak jo mengkol. Iya, pan ka urangna ge tenang, banyak mengkol ge da moal dicarek. Tah kitu. Nah, jadi alhamdulillah atuh akhirnya cepat sampai ya. Nanti bunda ini udah siapin ya makanan buat ayah katanya. Ningeunah teh kitu. Tah eta lalaki diinterogasi mah. Tuang di mana bieu? Eta cenah di warteg. Cenah bohong. Di restorannya demi Allah di warteg. Wah, terus dipaksa eta kudu dahar di warteg. Karena ini kuncinya di sana. Jadi sekali lagi, 2, tidak boleh diinterogasi. Yang ketiga, bagian otak ini dinasehati. Entah, pameget motong dinasehata. Ya, Quran surat Al-Hajj pandur madataro. Perempuan harus pandai bagaimana berbicara 2 arah dengan laki-lakinya. Nah, itu enteng. Inilah ibu bapak bagian-bagian yang akan menjadi jelas bagi kita semuanya bagaimana kita memahami sebuah konsep hidup. Jadi lamun urang teu apal teori-teori anu sapertos kieu, bapak ibu bakal capek ka urang sadaya. Bakal capek. Kartos aya mah hiji eta nya sakali deui Bapak Ibu. Kenapa banyak ataupun perempuan senang sekali mendapatkan nasihat? Kenapa perempuan itu senang sekali dia melakukan itu? Karena dia satu ingin benar, yang kedua ingin pintar. Engke kadituna naon? Ibu bapak tidak boleh jauh dengan satu ahli agama. Tong jauh jeung ahli agama mah. Naon sababna? Hiji waktu aya masalah nu bakal dibereskeun pak ku ahli ilmu. Ku ahli agama. Nu kadua kudu bineng urang papangi jeung jelema anu deket jeung Allah. Tah sebetulna mah. Sabab nu tadi teh akan hirup mah teu datar, jalan mah teu datar, aya mudun aya nanya. Ngan ieu teh teu kapaham ku urang teh. Jadi we teh urang maring ka ditu ka dieu. Urang mah ulah. Insyaallah, alhamdulillah. Ibu bapak, walaupun ternyata hujan seperti ini pun, kieu urang mah noyo teh kos entok. Nya kan entok dordar gelap teh punya hujan badai. Kieu we naon ari dinu hade mah sae. Nang lamun dinu goreng ulah ari dinu hade mah teu naon. Karena apa? Apa yang membuat kita itu lebih kuat? Ibu ku Allah dipasihan tingali teu salat sabulan sakali. Dipasihan naon menstruasi eta teh naon karena aktif ininya mata ku Allah teh diistirahatkeun tah eureun salat eureun naon kita atau saum tidak kenapa karena lagi head lamun teu aya head pak ibu-ibu moal eureun bu ngalakukeun kahadean teh lalawor terus we maksa Allah kasih masa idah bagi perempuan untuk apa karena kawin itu ibadah moal bisa dicarek pak awewe mah ibadah mah sok tataraja sok sim kuring ge. Imun tataraja gitu tah maksa hoyong we. Komo lamun pangajian dikeupelan ku salaki ngarek ngaji 2 juta nereja teh. Yakin nereja Pak geus semua bisa dicarek. Bade ka mana cenah? Bade ka mana Bunda? Ieu bade ngaos tah 2 juta ti aya. Eta bu tingali. Keun bae da contoh ieu mah. Keun we da keur ngalamun. 2 juta tadi ayah sok cing regreg ngajina da eta bu jalan sararaan atuh ningali supermarket teh asa mararuka gitu kan nya da tukang dagang teh kabeuli kabehanana atuh nya kenapa 2 juta tapi lamun kieu tah cenah mamar ka mana ngaji tah 2000 da jual pararoek jalan da tuh
Jalan teh jubu jadi pararoek di Tararajong we ini pengajian teh. Tidak di dia nah tuh. Kenapa? Karena itu jadi nggak bisa ditahan. Tetapi Ibu ada 4 poin yang akan mempengaruhi bagian hipokamp atau hipotalamus dan sistem limbik ini menjadi tidak aktif. Aya awewe nu teu resep ngaji. Aya ngan lolobana mah resep kieu. Aya Bu awewe anu teu resep ruang nu teu resep ruang ring dina agama seueur. Nah Ustad kan aya opat nu mangaruhanana kana otak. Lamun ibu bapak opatanana aya, insyaallah Pak. Insyaallah. Kenapa? Karena ini sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Quran Ali Imran 31 sampai kul in kuntum tuhibbunallah yuhibbukumullah nanti kesananya. Fattabi'uni. Sok tuturkeun ka hayang kaula cek Nabi teh. Tok nuturkeun ka hayang jelema capek. Sok hiji apa Ustaz? Yang menyebabkan bagian otak ini jadi bagus atau disebut dengan the power of spiritual. Kekuatan spiritualnya jadi bagus. Yang pertama adalah apa? Orang harus memahami hukum reward dan punishment. Ada pahala dan dosa. Lamun teu apal pahala jeung dosa moal kabita moal ngaji ge. Moal. Nah ibu bapak angkat hujan-hujan ti bumi ngap lain maksakeun moal lain tapi naon ada eta man salaka tariqon bihi ilman sahalallahu tariqon ila jannah eta we nu napel dina otak saatos ustad nerangkeun sing saha jalma nu neangan jalan keur nyar ilmu bakal dimudahkeun ku Allah jalan ka surga di dieu itu namanya reward. Ada reward di sini. Naon? Mudah-mudahan we aya jalan ka surga abdi mah matak dikuda gue pengajian di mana-mana teh man salaka tariqon bihi ilman. Yang kedua ada punishment. Naon? Ku Allah pan dikurangan pahala keur jelema nu ngalakukeun naon? Keur jelema nu ngalakukeun salah bagi orang yang dia tidak semangat ilmu. Itu pun oleh Allah akan akan nanti diadab suatu saat ketika Anda diberi umur yang panjang tapi waktu keur tolabul ilmi kan dina hadisna ge jelas ada reward dan punishment. Itu yang paling pokok. Punten Bapak Ibu. Kabudak lamun nita salat jeung ngaji, sakapeung budak mah nanyakeun anak naon buruhna. Wajar, da otakna ge kitu. Ade salat ya jajan heula. Coba geura cok nya budak. Kurang teh bere 2000, budak teh jajan. Tah salat jung. Salat, kumaha we salat 2000. Allahu Akbar. Budak sholat diberi 2.000. Sholatna aya 5 kali. Berarti 10.000. Budak genep. Berarti 60.000. Berarti salaki kudu sabaraha gajihna. Keur sholat budak kungkul can inungna di sarua. Nya naon margina wajar dan di dia aya bagian otak namanya sistem limbik yang dia kalau bertanya pahala anak belum bisa berkhayal, belum bisa melamun, tapi budak mah gampang sakitu we rek ngaji bere jajan ini, rek salat bere jajan ini, bere sakitu. Kenapa? Karena dia ada reward. Ada reward. Makanya Rasul menyampaikan kalau anak 7 tahun perintahkan sholat, kalau tidak mau murru sibyanakum bisolati bisabin. 7 tahun lamun teu daek kumaha cek Nabi? 4.000 kan punishment karasa ku budak. 4.000 teh sok atusna papatahan rada-rada tegasan saeutik nepikeun ka karasa punishmentnya. Kenapa? Karena otak ini kan butuh itu. Sakapeung ibu-ibu ge Pak ngaraji teh da sok aya eta. Ari eta ngaosna di pasien konsumsi teh kitu. Ya, akan ada bagi orang-orang tertentu begitu. Kalau kita udah tidak memikirkan itu lagi karena kita sudah menjadi kebutuhan. Tapi jami anu keur diajar Bu, nena anu keur diajar muatan otak spiritual mah eta teh ngadaguan heula eta. Pasien konsumsi teh nya san di dinya mah dibere catering, rek ngaji. Ya. Nu lolan di pasien konsumsi teh henteu san garing balik we. Wajar Pak, tidak bisa disalahkan. Karena ada orang yang dapat hidayah karena dia harus dipicu dulu rewardnya kudu karasa kumanehna. Nu kieu mah Bu, teu apal heula pahala jeung siksa, tapi naon anu karasa. Tinggal we sakalieun dibere sembako dan ngantri atuh. Da ditah ngaji mah hese, cobi engke mah mun masihan sembako teh bari ngaji ngarah arinit. Ayeuna pembagian sembako, tapi ada pengajian dulu, suruh dia diam.
Suruh dia dengarkan dulu. Nanti dipicu engke sawaktu-waktu buat ting aya hidayah tinu 100 jalmi nu menang sembako buat ting aya 3 4 anu engke jadi resep ngaji. Ustaz salah? Tidak. Kenapa? Karena emang otak manusia, otak spiritual tidak semuanya sama untuk aktifnya. Ada yang butuh reward, ada yang juga butuh punishment. Kenapa orang mencuri zaman Rasul itu dipotong rangan? Karena kudu karasa. Coba lamun teu karasa eta teh moal eureun-eureun mau kena kitu. Kenapa ini harus gitu? Urang mah sakapeung punya punten we pisan. Urang mah sakapeung pun. Sieun teh kudu maot. Ari kudu hirup teh sieun geura. Ngalangkung ka kuburan jauh muringkak puluh-puluh. Dia ka tukang lah si aya nu noel. Bari eueuh nanaon. Lumpat urang teh. Kan eta teh kaganggu atuh eta otak spiritual teh. Barina ge moal aya atuh nu maot hudang deui. Tapi tetep Pak jami sieun keneh kudu maot daripada kudu hirup. Tah eta urang wae sakapeung nu kitu kudu diajar. Tinggal pasaran. Rata-rata pasaran diteuneun di tukangan masjid. Naon sababna? Sabab ustadna ge sarua sieun ku pasaran. Bari beliau pasaran ge bisa kitu dibukakeun eueuh eusian tapi anger we sieun jelema teh. Tah eta diajar otak spiritual nu kieu wae. Bu, nu tadi teh nya urang jual aya angin geranya tengah puting dijual set alah sia bapak ini karareueung kieu aya naon cenah tinggali angin ini ngagelebuk sos langsung aya suara uncuy alah sia bapak aya nu maot joloi teu puguh-puguh bapak sia bapak aya nu maot ieu suara uncuy cing disada wae teu saha atuh nu maotna atuh cingan katuka kaluar atuh cenah bisi air mata tangi maot salakina teh dititah kaluar neangan nu maot sajam sa RT dikuriling balik deui ka imah mama da teu aya cenah nu maot teh cenah atuh saha eta suara uncuing cenah nya mun atuh cenah da teu aya bapak sok sakali deui salakina sakali deui 3 kali dititah keluar pingsan maot oh salakina nu maot nya atuh ari ibu nya mun asa nyiksa-nyiksa teuing tuh dugikeun ka kitu tah eta teh nu kieu teh ieu teh kudu diajar sok hiji deui ngarah gampil keur nyiram lamun otak spiritual teu jalan tinggal bapak cenah ieu budak teh sok aya loba kahayang cenah lamun teu ditedunan sieun ngacai naon urusanana kahayang ibu jeung budak ngacai pan urang ge teh nyambung atuh tapi da sieun salaki teh mun ari mana hayang naon atuh cenah wayah kieu tingali cenah mama teh hayang tuang jeung liwet tapi jeung pais di kotok sok tinggal bu da sieun atuh salaki teh Pak oh kitu mun cenah siga naningeunah pais di kotok di surawungan ngangge cengek dicengekan cenah ngangge surawung ngangge roiko wes da siga niraos teh jeung liwet tahaneut heug atuh cenah ari keukeuh mah cenah laras kieu teh nya cenah bisi budak ngacai da geus kabayang we geus 3 poe ieu cenah teh pais di kotok ngeunah di dieu eta tinggal Pak otak spiritual nu kitu wae akhirna salakina neangan atuh neangan ka unggal kanan ti kotok kengeng we sakeun salantang kengeng salantang atuh da pan ieu kahayang pamajikanana ieu kade dengekeun heula kudu tamat ieu ya beres bu pais ngangge daun sawu cenah Pak ngangge daun sawu dicengekan di surawungan ngangge roiko digulei ieu ku salakina langsung we dipais beres bu ngaliwet beres pais dikotok beres pamajikanna dicalokan ka dieu cenah ieu tos siap cenah nya cenah alhamdulillah atuh cenah bapak insyaallah nya yeuna moal ngacai cenah budak cek satu sok pamukakeun ku salaki teh bu cek bojona teh sok atuh asaan heula ku bapak sok ngasaan heula apa nu hayang nage lain bapak cenah mun ieu mah cobaan heula cenah bisi teu ngeunah kitu da salaki teh sieun ngacai atuh nyabunya budakna nya atuh cenah ari kudu keukeuh mah cenah dia budak bisi ngacai saan ku salakina teh sasenok lab kitu nejol langsung salakina teh jol kararoneng mama asa kararoneng kieu ari bapak kunaon duka da jolan nang ka dieu cenah nyapu udah ti kotok atuh Pak Bu, tinggal punten, ieu teh dongeng teh siga ente, tapi sakapeung aya keneh keyakinan di urang. Otak spiritual kagak. Cing atunya, salah bojo hoyong cepais dikotok tong digugu teuing atuh. Mun asna sieun ngacai saha nu ngacaina? Tungtungna bapak, da ngadahar eta ngacai ka dieu geram. Nya atuh da ngadahar dikotok. Orokna macan keluar acan.
Ini hal-hal yang seperti enteng ini. Otak-otak spiritual kalau tidak belajar, kalau tidak ngaji, nu kieu wae dipercayakeun. Sanu ngalungsurkeun hujan, Pak. Allah, sanu ngalireunkeun hujan. Nah, darek hajat percayakeun nih nanyakeun ka jelema. Mana wising teh mudah-mudahan anjing teh hujan nya Nabi teh. Mana pangdoakeun cenah kumaha? Pan anu ngalungsurkeun jeung anu ngalireunkeun hujan teh Allah, lain suhunkeun kanu gaduhna atuh. Makanya ketika hujan lebat suhunkeun ka Allah, ya Allah lirenkeun hujan teh. Abdi gaduh pamaksadan ieu teh. Bilih kawage jami bade sarumping bade ngaos na ieu teh. Lungsu aku Allah teh lirenkeun. Ya Allah abdi teh boga papelakan ieu teh can kahujanan wae. Panglungsurkeun hujan. Naha bet percaya ka dieu atuh nu kieu wae aya keneh. Malahan pawang hujanna teh kabulusan kahujanan. Tadina ngaraheureun hujan. Allah itu Malikul Mulk, Pak. Allah itu yang memiliki posisi yang terbaik. Kenapa kalau Anda ingin posisi yang terbaik nyuhunkeunana lain ka Allah? Kan Allah mah raja di ataupun raja segala raja. Tapi nah urang teh percaya keneh eta teh otak spiritual teh eta. Kadang ngaganggu keneh nu kararieu teh. Sakapeung ibu punten nya lamun aya nanaon budak riut masih keneh percaya ngagantungkeun bawang bodas dina panto. Sabab budak ririwit usah dia pun ieu curi riwit wae. Cenah eta ibu sok aya anu ngajarkeun mun cenah ngagantungkeun bawang bodas dina panto. Urusanana naon lain dibawa ka dokter. Bawa atuh diubaran. Naon urusanana jeung ngagantungkeun bawang bodas. Mun cenah ieu teh budak teh sigana kaasupan juri. Ya Allah, tah ibu bapak nu kieu nu ngaran. Nya. Eta nu kahiji. Reward dan punishment. Orang kalau tidak belajar mana pahala, mana siksa, otak ngeliatana ge moal maju. Matak wajar lamun ngewa kanu ngaji, wajar lamun ngewa kanu ibadah. Naon sababna? Da teu deukeut jeung nu kieuna, ngarti nu kieuna ge teu aya. Yang kedua, hereditas. Ngumpul jelema jeung saha bakal mangaruhan kana otak nu eta. Makanya Rasul mengatakan ar-rajulu ala dini khalil pal yandur man yukhaliluhu. Jalma kumaha jeung saha gaulna nepikeun ka engke agamana ge kumaha gaulna we. Gaul jeung nu kitu bakal kitu katingali. Gaul jeung nu kieu tinggal lamun ngobrol ngariungna jeung jalmi nu kalasar moal teu kitu ngomongna. Lamun gaul jeung jalmi anu nyariosna kieu bakal kitu. Jeung nu cawokah bakal milu cawokah. Sabab naon? Da agama jalmi mah kumaha ngariung jeung saha. Pantes we teresep kana agama da ruang riungna ge jeung jalmi nu jarauh jeung agama. Nya. Tong bujung-bujung eta papunten. Lamun sakalian ibu ngaji make titah mawa saragam, da jelema teh atuh jol ngariung nu saragam sarua mah atuh. Ibu engke ngaos kang acup koneng, nu koneng jol ngagibung di dinya. Anu make baju hideung teh rek ngariung ka dinya teh. Naon sababna? Abdi mah hideung cenah. Wios ngahiji we alim cenah. Naon sababna? Itu sudah tergambar dalam diri kita. Jalmi mah bisa dibohongan, komo karakter. Eta we baju sok kasakapeung hayang ngareding jeung nu sarua. Nya. Teh nu hideung teh jo celek we di dieu. Ibu di ditu atuh wios di dieu torojo nu hideung di ngalindung nu hideung. Terus eta teh jalmi teh kitu. Sok sakapeung urang ngaos, "Ibu di mana?" Abdi cenah di Rancatungku. Oh, muhunnya. Tuh palih ditu urang Rancatungku mah. Ieu mah cenah urang Bojong Peuteuy palih dieu mah. Kan jalmi sakapeung aya nu kitu. Eta teh wajar nu kitu teh. Tapi ternyata komunitas keagamaan akan mempengaruhi. Kalau ruang riung jeung jelema anu jauh ti Allah wayahna we bakal ngewa kana syariat, bakal ngewa kana agama. Maka kata Rasulullah, bergaulah dengan orang-orang yang betul-betul akan membantu agama kita bagus. Matak dina lagu aya kieu, kudu deukeut jeung ulama. Kudu deukeut jeung ahli tobat, ngarah hirup anjeun kageuing. Nya, jauh ti ahli ilmu, jauh ti ulama, jauh ti ahli tobat, moal kageuing hirup urang. Noyod we, engke de begitu dia mau bertobat setelah sakaratul maut. Innallaha la yaqbalu taubata ahadikum malam yugorgir. Geus sakarat mah tobat jalmi moal ditarima ku Allah. Sok ibu, ruang riung entong urang mah entong kahalangan kuna naon tah. Tong aya sakat-sakat. Pokona mah mun bager ngariung sakitu. Naon sababna? Sok urang contohan hiji, sering ngupingkeun ceramah Sim Kuring. Taros. Mun Sim Kuring gaduh domba jeung aki-aki bade milih saha? Lan nu apal mah pasti milih saha?
Hoyong doma, hoyong aki-aki. Doma, so catat. Tinggal Bu. Makhluk itu kalau sudah lepas nyawa, itu akan berbeda nanti. Doma teh geus lepas nyawa, aki-aki geus lepas nyawa. Doma mah lepas nyawa, tinggal kulitna ge bisa dijual. Kulit aki-aki tiasa diical, dibikin ge moal anu narima. Daging doma mah disiksik, disate ngeunah, daging aki-aki. Moal. Tulang doma mah Bu tinggal, tulang doma mah digule jeung kacang, ngeunah. Tulang aki-aki boro-boro digule di bawah sare ge teu ngeunah. Tapi punten, ibu narika ibu jangar, migrain, asam urat naik, nyeri awak, cing kira-kira nu dicalukan doma atau aki-aki? Aki-aki. Abah, apa kadieu? Kadieu kasep, make kasep di. Dengan apa laki-laki? Kadieu kunaon mas? Ieu mah teh meuni asa nyeri awak, cenah pang mencetankeun. Aki-aki teh mencetan gitu. Ya Allah nyuruh cuci socana. Hanas doma diurus. Aki-aki teh diurus na gini nganu mencetan mah aki-aki tinggal. Dipencetan di aki-aki teh ngadoa apa? Allahumma robban nasi mudhibal basi. Ya Allah gini ngan doma mah lain ngadoakeun. Sok pertarosan nu kadua. Peryogi aki-aki peryogi doma. Lan aki-aki keneh pak coba. Kenuyo satama berarti sudah satu komunitas. Ibu milih aki-aki ayeuna mah. Naon sababna Ustad? Gampil jawabanana. Doma mah boga ataupun boga harga tapi teu boga nilai. Aki-aki mah eueuh hargaan tapi nilaina aya. Urang mah ngariung jeung nu boga nilai, ulah anu aya hargaan. Nu aya hargaan mah sok teu ngeunah. Di mana aya masalah, nu boga nilai mah bakal ngajaga sagala rupina ge. Bring kaditu kadieu abring-abringan jelema anu naon anu garade ieu duit hungkul di mana aya nu asup kadinya isin abdi mah naon tara boga duit tungtuna kumaha sampai maaf ada video viral aya komunitas ibu-ibu make pakaianana dugikeun ka marewah lamun urang ngariung kadinya moal ka tepi ku otak spiritual sabab jual era sorana mata ngempel jalmi jeung nu boga nilai lain jeung nu boga harga. Kartos Pak eta keun bae lah kadeuwul ge daya nilai ya daripada itu non bersih bersekat tapi tidak ada nilai apa-apa. Malahan di mana urang aya masalah sok teu ngeunah dicaritaan ku jelema nu eta. Eta irup mah. Makanya Rasul mengatakan, aku sering berjumpa dengan orang-orang miskin dan duafa. Naon sababna? Rasul mah jeung jelema beunghar mah sawaktos-waktos we bisi salah loba persepsi bisi dipajarkeun sok loba menta. Matak anu beunghar mah kudu bager heula ka ustad. Nya ulah ustad heula nu bager kanu beunghar teh sok bager heula gara didoakeun ku ustad teh. Nya. Kitu Pak hartos punten punya bapak-bapak tinggal nu dipayun nu dipengker anu di ini punya nilai. Walaupun mungkin katinggalina mah sumuhun nya punten banyak da usah-usuh ge da teh kasep-kasep teuing atuh tapi minimal aya nilai di masyarakat teh di jamaah teh gitu kan minimal aya nilai da sim kudu mah teu ngudag-udag eta da teu ngajamin diganti mobil nu alus ge Pak jual aya nilai ya keur naon mobilna hade adi di jerona tidak punya nilai di jerona teh jelma-jelma nu rarudet padahal mobilna mah hade tapi nya ge ibu naik angkot tinggal kabehanana punya nilai. Mayar 3.000 nepikeun ka pangajian, tapi di jerona punya nilai. Itu yang paling pokok. Tinggal punten Bu, nu ari cala garaduh nilai. Naon sabab? Daripada punta penta mending ge dagang. Naon sabab? Aya nilai begitu. Sok tinggal mulih ti dieu, Pak peserat. Pan tadi tos dikeupeulad ku salaki 2 juta ewa. Kan? Jadi itu ente. Alhamdulillah ya. Silakan itu tinggal ya. Ada yang usumtis mangaleut ieu usumtis nu arareungap ieu nya. Ieu mah murah meriah sok tu aya basrek aya naon teh.
Tong mikiran, Bu, tong mulai. Sampai karena saya ketemu dengan orang yang dia Ustadz, saya tidak bisa makan di pinggir jalan. Saya tidak bisa makan piring bekas orang lain. Saya tidak bisa makan kalau ada sesuatu yang orang lain pernah dia pegang itu. Saya tidak bisa. Tapi Ustadz abdi teh capek mungkin di terapi Ustadz senapi. Abdi capek terus hampir 25 tahun kieu senapu. Teresepen jajan di naroda teresep, lain teresep. Ngan hate teh jonol aku cenah. Sieun aya panyakit nu asup kan capek Bu panyakit kitu. Urang moal aya masalah alhamdulillah. Sakapeung urang jajan naon wae di naroda. Pan eta teh paranting ngumah wadah lagi geus hideung. Ngeunah we bae etang-etang giji kitu we. Cobi Bu lamun dia. Dia nurek meser ieu ngagoreng pek teh ningali minyak teh hideung. Tungtungna daharna jeung naon? Jeung bontek pukul. Kan urang teh atuh Bu tong kitu. So nya urang mah ting tartib we. Eta nu kadua. Pergaulan. Nu katilu input berita yang masuk pengaruhan karena beragama manusia. Ya. Kenapa? Karena kalau berita-berita yang masuk menjauhkan dari agama, manusia tidak akan senang agama. Begitu aja. Makanya kan informasi ada dua. Ada yang reformatif, membuat dia berkembang hidup lebih baik. Ada yang deformatif, yang membuat dia semakin jeblok dalam hidupnya. Semakin dia menurun, tidak berkembang. Matak ibu bapak, mun ngadenge berita, tong sagawaya, anu mana iya, yang membuat kita semangat hidup lebih dekat kepada Allah, atau anu jadi ngajauhan. Eta teh pangaruh, eta teh pangaruh. Matak berita teh kudu disaring ku urang, tong sagala kadenge teuing. Bapak sok tinggalnya Pak, alhamdulillah. Ibu tinggalnya alhamdulillah. Kenapa? Karena saya Ustadz setiap hari mendengarkan informasi-informasi yang baik, yang positif, yang reformatif, kita berkembang hidup. Walaupun milik urang sakieu, tapi wayah nawe buating rezeki urang leuwih badak. Eta disebut reformatif. Daripada milik namahan, tapi rezeki ngurangan, berarti deformatif. Hidup dia tidak berkembang dalam hidupnya. Jadi jalmi mah eta. Ibu teh senam unggal isuk-isuk, tapi awak tadi hayang langsing jadi siga langsung. Aduh ngadakeun bae tong dipikiran. Keun we jalan we. Nya. Kan pernah dengar ceramah saya ya, ada dokter ngobrol. Dok, ari nu sok ngarokok laresna bakal panjang umur. Lares Ustaz. Anu mana? Anu ngarokokna tara meuli sok panjang umur. Oh gitu. Muhun naon margina? Margi lamun ngarokok tara meuli eta teh ngaluarkeun hormon endorfin, dia bahagia. Jadi si asap rokok itu tidak akan diserap oleh paru-paru. Keluar sabab bahagia dia, sabab dengan modal bisa ngarokok. Oh eta geuningan Pak, kuncina mah eta. Ari eta sing teh anu sok botram, nu botram teh biasana ibu-ibu anu sehat jeung panjang umur teh anu tara mawana naon. Nya. Batur mah mawa enog, mawa daging, mawa sambal. Eta mah bihun we, bibir dan huntu. Tapi alhamdulillah bihun teh mengerti bahasa bihun teh. Nya nama eta we tah Ustaz ieu nu bakal sehat mah. Sabab manehna bahagia, milu dahar tapi tara mawana naon. Ieu pun nu sehat jeung panjang umur nu karya mah. Nya, mata ketinggal. Tah ti mimiti ayeuna sok ibu geura praktekkeun eta. Di urang botram kabehana teh mawa, jadi moal botramna. Tuh, jadi we kitu nya. Jadi itu. Jadi yang membuat itu apa bahagia. Oh eta kampangian atunya informasi teh. Kan nerangkeun ge enak atuh banyak. Dak ari anu mangarokok laras anu panjang umur. Ya Ustaz, nu mana? Tah nu kieu kan lah kadangnya lagi teu nyarekan kanu ngarokok, teu urang ngamumuji kanu teu ngarokok, teu normatif we da enak kadang ngeunage nya. Sim kuring kanu botram nu tara mawa da teu nyarekan. Tapi naon justru dia membawa atau apa informasi nya cek Ustaz ge hayang sehat mah tong mawana naon. Ya. Hiji deui atos kamari nya. Cair sim kuring. Bu, pahala anu ngageserkeun kenceleng sarua jeung ngasupkan kenceleng sarua muhun naon sababna sabab lamun kenceleng teh digeserkeun ku urang kan moal anu geus siap
Ku bapak teh kudu geserkeun pahalana sarua, geserkeun sarua. Jadi kabehanana ngageserkeun we. Tinggal teh jerona eueuhan. Tapi pahalanya sama. Bukankah Rasul mengatakan siapa yang memberikan sebuah support terhadap yang baik maka dia akan mendapatkan pahala yang sama dari kebaikan itu. Pengawasan di mana-mana, disupport ku bapak ku ibu, kan pahala teh sarua. Ustaz pahalana sakitu, panitia sakitu, ieu nu rapang, nu motoan, anu hadir di dieu dugikeun ka aya pejabat-pejabat yang hadir mensupport pahalana sarua. Kontribusi manusia tidak harus sama, tetapi nilai pahala yang harus sama. Begitu. Anu masihan ieu tanya naon? Terpal, itu teh kenging pahala sarua. Nu masihan ieu, nu masihan namut ieu, nu lololan menang pahala. Aya, nu lolot ieu can mubar wae ngaji cenah lol deui gitu. Kenging pahala eta ge. Pahalana naon? Nya saukuran ngelol we eta. Ya, Ibu, begitu. Terakhir. Nah, ini terakhir. Apa yang mempengaruhi the power of spiritual? Spiritual manusia akan apa? Yang terakhir makanan dan minuman yang masuk ke dalam tubuh manusia itu mempengaruhi. Cobi, lamun loba nu haram moal resep kana agama mah. Moal resep kana agama. Nah, hanya itu menit resep kana agama teh tinggal, Bu. Puntennya tadi kan urusannya jeung otak. Kalau saya minum ini, maaf ya, kalau saya minum ini tidak akan merusak otak. Tapi kalau orang minum minuman keras, dia langsung ngajar reprut otaknya. Makanya Allah dalam Quran, wala taqrabus sholat wa antum sukar. Jalmi anu nuju mabuk mah teu kenging salat. Naon margina? Da keur jauh di bal. Karena yang diminumnya yang haram. Ustaz ieu nih asa berat-berat teuing, sinapun lanceuk dibawa bener teh. Kade bisi aya tuangan anu naon? Anu haram, anu unggal dinten lebet kana patuanganana. Ngan ku urang teu katingali, karasa ku manehna mah. Nepikeun ka dibawa bener teh hese, diajakan salat ge meuni hese, diajakan ngaji ge ngadon ngalawan, Ustaz. Tah ieu. Kenapa? Yang akan menahan orang untuk berbuat kesolehan. Yang pertama adalah makanan minuman yang haram. Yang kedua nusubhat. Nusubhat mah eta teh bakal hese talangke. Nu itu mah ngewa, nu ieu mah hese. Aya nu subhat ragu-ragu. Malahan bukan itu saja. Yang halal tidak thayyib pun akan bermasalah, labil kepada dirinya. Lamun ibu bapak ngaleueut anu subhat bakal kieu tah. Lamun ibu bapak ngaleueut anu halal tapi teu thayyib bakal bimbang dina mutuskeun hiji perkara, terutama dalam berkeyakinan terhadap Allah. Matak dina Quran kulu halalan thayyiba bakal pangaruh ka dieuna. Ngaleueut cai herang mah ka dieu alus, ka dieu sehat. Daresnya ngaleueut anu haram Bu, ruksak jero tubuhna dan ruksak otak spiritual. Hadirin yang dimuliakan Allah, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ini untuk jawaban kita. Jawab dengan ilmiah, tidak perlu kita murang-maring ka ditu ka dieu keun we. Naha ibu-ibu resep ngaji, da tadi bagian otakna eta dipengaruhi 3 bagian otak ini dengan 2 hormon yaitu estrogen dan ekstradial yang itu ternyata 4 poin yang akan menunjangnya. Matak insya Allah urang mah isuk gerek ngaji deui nya cenah rek papanggih deui jeung ustad anjing seueur ustad anjing aya di Rancaengang aya anu di mana tuh di Palasari ustad seueur enjing ge hate teh ni bunga nya rek panggih deui jeung jalmi-jalmi bagir jeung ahli-ahli ilmu sok ibu ti ayeuna niatan supados ku Allah digampilkeun urang engke dina mayunan kahirupan pra